Eta erek ka marana eta euy. Eh, kade labuh. Ka marana eta? Yo bade konten endorse dong. Endorse. Nah, endorse naon? Endorse cengek ieu mah. Itu ditaruh teh konten naon? Sendal di dinya, sendal jeung air mah kabeh. Oh, di saung aran ieu teh. Eta di saung aran tadi. Oh, di saung aran. Heeh. Oh, saksikan terus. Coming soon, coming soon. Coming soon. Saung Cawoka. Saung Cawoka, oke. Channel tawa. Orang Oh, kam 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 kam. Oh. Segitu aja dari saya, pokoknya jangan skip naon itu teh. Stay tune. Stay tune, oke. Di mana, Beb? Di mana, Beb teh? Dia teh di Saung Cawoka. Saung Cawoka. Tayang di channel Saung Cawoka juga ya, Om ya. Oke. Jangan lupa nanti di support terus, di like, comment, dan subscribe ya. Kita mengundang bintang bintang kejauhan. Itu babai dulu. Eta aya tim SAR euy. Tim SAR ini Om kameramen dadakan. Iya, tim SAR. Tim nyasar. Dadah. Yo. Bu nuju naon, Bu? Nuju ngasuh abdi teh di saung. Saung naon ieu teh? Saung naon namina? Saung Cawoka. Oke, Saung Cawoka. Saung Cawoka. Abi musiat, Om. Astagfirullahaladzim, jang kenaon jang. Gua gawe eta aduh. Abi musiat. Ya anjir jorok. Ih. Musiat. Bisa Om didinya, Om. Irman mah kakak nyungserikeun geura, Om. Kunaon bisa Beb aduh teu ke kamera Herman. Itu mah Om. Kakina pondok rek rek nepi mun gorosol. Aing. Kan? Abi. Dia ada gawe hujanan aduh ampun. Bib eta make tangga Bib. Aya tanganna eta. Di dieu teh kumaha heula Bib. Dirinya di bawah ngarebek. Bib, ngarebek. Aya Bib atuh kemana Bib? Bib. Ah, ngarebek gitu. Eh beungeut mah mau bisa rubah teh. Abi ngomong lah. Beungeut mah. Agar beungeut tuh perubahan. Beungeut mah ti alona kitu nya datangan kitu warung maneh. Juga maneh leutik mau bisa jangkung. Tuh juga modal tuh di leungeun. Ieu parebut naon teuing ya teh. Oh, di luhur atuh. Keur nga-endorse, cenah keur nga-endorse. Maksudnya teh sabari naik. Nah beda urang mah jangkung atuh jang. Bi bari eta nga-endorse naon peninggi badan bi. Eh salah sok. Ya perjuangan endorse ya. Kembali Bib nah anu penting mah. Buy skin. Heeh, and buy the suit lah pokokna. Asa jero tadi di mana mah Bib? Urang mah adanya. Aing kono. Oh. Sing itu proses ieu cenah ieu teh. Nga-endorse. Kita awas teu katingali mana mah sabun hungkul. Ingat aing percuma atuh. Ieu teh engko nga-endorse naon ieu teh? Pemutih Om. Pemutih. Pemutih muka yang alami. Wes mantap. Ah Om kako eta mah tong tit ya. Nya. Sok atuh. Ya Om, akun ieu Om, ieu mah tit bodas natural. Eh Om kok tit. Natural. Kembali bonus akhir mah. Bonus bonus. Bagi na YouTube. Action. Anjir. Nah si Ambi tadi mau didahar. Ah, salah si Ambi balikan deui. Teh sarua Om. Oh sarua. Sarua. Si Ambi mau didahar tadi mah. Sarua kieu tah. Aduh. Digosok-gosok dulu sampai membudah. Membudah. Bener si Ambi multi talentan tinggal. Kameraan ongkos. Kameraan bisa. Aduh. Cing kumaha ningali hasilna euy. Mang ini. Keur endorse. Ganteng tuh. Wah, ganteng Herman ganteng, banget asli ganteng ieu mah bener. Lain eta naon eta ngaranna eta? Pemutih naon air mah? Iya teh, bodas natural shop. Jadi Bodas. Kegunaan sabun buatan mulut yang menjaga kesehatan kulit agar kulit tidak berminyak dan menghindari sinar matahari. Wes hebat tinggal. Cara pemakaian digigit. Si Bim tadi di dahar Herman aslina. Di dahar tadi. Sia nah di dahar Bim. Ari pokokna teh meh bersih hate cenah. Udah Bim, kalian Bim tetap bujur tah. Bersihan bujur, bujur teuleum bae. Teuleum. Tah. Pan kan itu mah tong jahil mah. Ieu baju anyar soalnya. Itu dia baju lagi. Eta baju nga-endorse di mana eta? Ah, sana sih, sana sih. Nah, eta mah baju ucing. Sana sih endorse. Pas kamari teh pati dia meuli dahareun di dinya kan dibere baju ucing. Hah? Dibere kamari dah. Ah, Ricky. Nah, para kucing teh aja mengalawak kita bisa nih. Oh, ini Swiss case. Lah, darper juga. Swiss case tah tah teh ngalawak man, kuduna Swiss case. Aing Swiss case. Swiss ah. Oh, ngomong teu bisa ngomong. Lain si Mip eta make baju gambar ucing, siga ucing kabulusan euy. Tuh gambar ucing ya. Om kieu we ayeuna mah Om, tinggal ke Om sidik-sidik kieu jeung mirip Om. Bu Nabi bu siat bun dia bun. Neng itu si Mip tinggal neng. Ade nu ngalukis bajuna euy. Kumisna sarua anjir tinggal. Kabur hanyut bisa jadi buyur aing. Lain jadi buyur. Main geus buyur jadi bangkong. Sia masalah wae. Di mana-mana teh buyur jadi bangkong. Pokoknya di bangkong jadi buyur. Ya. Anjing. Ayo uring situ jalan. Kalotik dirinya teh. Eta hujanan, pantes teh mana mah bocil. Ayo nabun, ayo nabun, ayo nabang. Air man, ieu mah balong teh alus euy. Wow. Laukna kitu. Lauk sapu tinggal. Lauk sapu. Lauk sapu. Tapi emang lauknya beragam jang, lauk kopi. Beragam. Ari mana? Rupa rupa. Saya boleh beragam. Rupa-rupa ari mana? Lauk sapu. Beragam eta piala. Piagam. Aing mana tayang lucu aing pernah cek urang mah. Tapi udah lucu. Mana mah ibaratkeun kieu, masak sorangan, minum sorangan, dahar sorangan, mana mah ngalawak. Harus mandiri ya. Ya gitu, ngalawak-ngalawak sorangan, jadi sorry sorangan tuh. Disuruh batu teh kahibur ah. Heeh, si aing. Dengekeun, kahibur mah lamun urang gawe pas hari Minggu eta kahibur. Libur. Oh, libur. Libur. Hari Minggu libur. Ngahibur mah isuk-isuk geuning sok ngahibur. Nah. Ngalawak, Iwan Mupi. Pokoknya mah jang urang mah. Tahu tak mah. Da mabul-mabul. Eta sabun colek nah. Sabun tadi. Sabun colek. Penistaan ieu. Jadi kieu jang, urang teh jadi segala cobaan ya. Ah, bingung ah. Ya da gitu kan urang sampe. Ayo tahu we kan cobaan. Maksudnya di balong. Anjing mah mau ka awewe sia. Kacau eta mah. Leutik keneh. Dengekeun. Leutik-leutik bisi dijiwir. Waya kieu masih keneh inget ka awewe eta budak leutik. Lain da ya, carekan, carekan. Karena dicobaan. Ya maksudna teh iban lauk teh. Lauk dicobaan. Kacau wae mah. Panepi. Iya di abi masa dada. Lamun misalnya di dunia perlaukan Aya nu ceramah. Mana tah? Aya. Awa, awa ayeuna ge dunia gaib. Dunia nyata, dunia perahu kaki aya rapat aya. Oh, mun rapat. Aya mah sok cobaan. Mana teh ibaratkeun lauk sapu. Terus amun mediasina kumaha? Dengekeun lah. Mana diibaratkeun lauk sapu anu keur ceramah, sok naik ka di urang, urang luar lauk gaangan. Lauk gaang. Sing naik lah lauk sapu. Tah, ceramah. Urang teh lauk ieu teh lauk kieu kieu gitu teh. Bae ceramah ka lauk kumpul gitu. Goblok. Beda Allah. Ayo mana kabeh kehidupan ge aya sireum aya nu ceramah. Enggak emang aing. Sok di lauk ceritana teh lauk kumaha ceramah. Ngomong atuh. Nah, lauk mah teu bisa ngomong. Saha di mana yang mau kikituan teh ngobrol. Gini, kita mah gini. Gini. Ngobrol, ngobrol. Kalau bisa. Tapi demi Allah, diri kita nih lauk sapu. Kamu kaca yuk. Tapi kok kalah, kata teh lauk sapu teh membawa berkah kanggo kasadayana. Terus berkah. Urang ngomong terus serius ieu mah. Aduh, kumaha? Terus. Terus. Kumaha terus terus. Bae eta ngomong ke bisi beak bahan ke keur saung acara saung aran. Ieu teh di mana ieu teh acara ieu teh? Bisi beak bahan. Oh, emang keseh bahan emang sakit. Heeh, maksud saya mah eta beak bahan tingali. Tuh. Sok tingali. Kumaha Herman ieu teh? Bib, saksikan di mana Bib? Ke Bib? Hah? Saksikan di YouTube naon ieu? Saung Aran. Saung Aran, Bib. Oh, Saung Aran, Saung Aran. Acara Cawoka. Acarana Saung Cawoka. Lain acarana naon Cawoka? Cawoka. Singkatan dari Wowong. Singkatan dari ngobrolkeun Cawoka canata. Canatawa orang susah. Orang kampung. Goblok. Orang susah. Jelema aing teh bener. Emang jelema susah. Cek saha? Jelema diturun ka dunya teh teu dibere kasusahan. Lain masuk anjing. Aing mau ele dalil maksudnya. Jelema diturun ka dalil mah tukang Goblok. Dan dulu ku tukang bajigur ke kota Bandung. Dah bener, Mang Dalil tukang bajigur. Ngomong ieu. Iya mau beres-beres ya penutup mah kumaha. Ya, nanti saksikan terus di Saung Aran Multimedia dan dengan acara Cawoka. Singkatan tawa orang kampung. Lucu. Mana asup teh aing nanya heula. Kana mana? Can anggeus eta kira terus deui. Ya, Ming sebagai host. Iya, host. Banyak ya host leutik. Di mana-mana teh host mah sok diasupkeun ka nu baso eta mah. Pas. Saos eta mah. Saos. Host teh lain geuningan anu di kandang lain anu sekitar host. Host eta lain. Lain eta. Soang atuh eta mah. Kuda, kuda, eta mah kuda. Oh, kuda. Kuda jauh. Jauh kuda. Jauh, jauh, jauh. Oh, si Embi mah telat. Horse. Horse si Embi mah horse. Lain enggak telat bahasa Inggris mah tuh. Horse, oh benar benar atuh. Benar benar.